Pemerintah Kota Bandung secara resmi medalkeun maskot logo turta Tim Song pangiling-iling Asia Afrika Festival 2020 di Leuweuk Sukajadi Kota Bandung poe Sabtu pasusore. Punjer mieling Asia Afrika Festival bakal dikokolakeun dina tanggal 18 April 2020 anu rarancangna bakal direuah-reuah ku wakil negara patandang konferensi Asia Afrika. Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana secara resmi medalkeun maskot logo turta Tim Song pangeling-eling Asia Afrika Festival 2020 di Selesai Jimol di Leuweuk Sukajadi Kota Bandung poe Sabtu pasusore. Maskot Asia Afrika Festival 2020 dicutat tina dua sato, nyaeta oa Jawa jeung lemur anu dingaranan Muro jeung Moro. Pemerintah Kota Bandung mimiti netaharkeun prak-prakan pangeling-eling Asia Afrika Festival 2020 tisaprak sataun katompernakeun satutas Asia Afrika Festival 2018. Rerancangna puncer pangeling-eling Asia Afrika Festival 2020 bakal dipaju dina tanggal 18 April 2020 anu bakal direuah-reuah ku wakil timang pirang nagara patandang konferensi Asia Afrika. Jadi melibatkan semua warga masyarakat berpartisipasi dan ternyata ada yang membuat maskotnya itu dari binatang ini gitu ya. Memang cukup banyak maskot-maskot yang lain dan setelah melalui proses dan kurasi itu dipilihnya si maskotnya ya ini. Kukituna Yana meredih masyarakat Kota Bandung sangkan Ici Kibung sarta ngareuh-reuah prak-prakan Asia Afrika Festival anu mangrupa kegiatan tahunan Kota Bandung minangka tuan rumah prak-prakan konferensi Asia Afrika. Yuana Kurniawan, Bandung TV.